jangan lupa subscribe. Subrek TH-nya kada hilap subrek di channel Umi Aah Muhibah. Kru insyaallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Nunda laut na karamba para bahayam na cecempeh nu dariuk cukup loba ngajawab salam tetamat kabe. Lak jati sisi leuweung diceboran make cai bisi tadi keur malaweung ajaran sakali deui. Siap? Ya. Bade kompak? Kompak. Araya? Ya. Nu ditukang araya? Aya nu nundutan teu? Aya. Anu ngarobrol aya? Aya. Nyekel HP aya? Aya. Nu boga hutang aya? Aya. Nu teu boga duit aya? Aya. Nu salakina teu usaha aya? Aya. Oh, tasawae ibu-ibu nu boga hutang nu ngajina teu nundutan moga-moga hutangna isuk sing lalunas. Amin. Nu tarik amin berarti nu gede. Tanaga na suksudan aja ke patulnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya tetos biasa ibu di sedong lor itu ya. Ay kampung na kampung na. Hah? Cikoke. Oh. Citoke indah, rame bisa. Perasaan toke mau nu indah deca. Jadi pangindah-indah na toke teh aya di Sedong Lor. Di Citoke indah mah da cek abdi mah asalna mah teu arinda ieu. Ih, gerakeur mangaji teh pa jauh-jauh jabanu hadirna ge loba jurig di dieu mah. Aya dede di Citoke nu hadir ngaji jurig aya. Aya. Ulah dianggap di dieu jurig teu milu ngaji, ceuk ku abdi mah geus kaciri ti bareng datang oge. Di mana jurig cicingna beda jeung jelema. Ari jelema dihareup dinu caraang, ari jurig mah dinu. Tuh, ilih kucuk tuh. Aya itu cicing nu dinu poek aya. Tong salah kita teh ngaranna numput acara jurig. Kecemak itunya tingali atuh cemanya jurig di masker. Itu mah numput. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Itu reka mana si apa balik? Sini pegat jurig itu. Alhamdulillahilladzi ja'alal auladahumul amanah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul. Masir, ucil lain alim. Iya, salah wahai ngejawab dari berdiri. Innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alalladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah sadaqallahul adim. Hatur nuhun akam. Mudah-mudahannya selamat di perjalanan. Amin. Akan terus masihan cai ka payun moga-moga sing diterima iman Islam. Amin. Ih, kalau disengsengkeun saya tamanya amin atuh. Emang salah abdi ngaduakeun ka si akang eta?
Tuh, salah. Aku nama tuh tadi Aminan. Ih, tadi menarik nilai mayona. Sikit sama kawas Eho. Ketunggu saya hati karek celentur Amin. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, adibu awladakum ala salasihi solin, kubillah wa kubbi nabiyikum wa qiraatil Qur'an. Al-hadis, sadaqallahul adim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dalika minasyahidina wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Dipali dia oca aya kursi nu kitu nu kosong teh aya hayang ku bapak itu tuh anu leju dina handapkeun tangka pedes bapak pangkadieun kursi punten hayang ku eta awas teking ku oca abdi mah meuwarang deui ka bapak eta tangkang nyanakeun kursi ka payun teu enakeun ku kursi ye mah sok ku akan eta pangnyanakeun tangka dia. So, tadi itu kak payun. Cok, so, berarti susah yang ngaruhnya itu si Akang, si Abang. Bang naik, Mbak, untuk. Sok naik, Abang ke dia. Kalau yang disimpan di dia, Mbak. Nah, Abang tadi mau kalung usul, Abang. Cari ke lah, cikau sama hati. Nah, itu. Maka turun, lamun tu abis candi biwarang turun, siapa? Siapa? Atau reka siap umang ngareneng jendu goli, siapa? Cicing, akan cicing, cari ngareneng jaman abis. Tunuh, abis datang kuat, pak. Jadi, hari ayah bapak mah minimal ayah tolong turun, gitu. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Cicing, kantong siriku siapa, iya. Songi ampura eca ketarik kemana ke nyuguan si abangnya ya kemana tuh neta oh yang MC alhamdulillah kabita ayah luak kuali kopi tuh dikari jat eca pada lewat parantos jam setengah 11. Hampura Kang MC, abdi tara biasa ya ka panitia naik puting-puting teuing. Jabat tunuh ieu teh geus teu kiat abdi sok ca abdi teh eucek error ya. Buka kumaha ningali aki-aki ge jiga pamuda ieu ya. Apa jawaban si aki ngabuhna aki-aki ge mungkilap alah. Awas ulah murangan kontrak.
Teh abdi mah teu salah danang teh geus tiba tadi. Oco. Nah dia kan acarana seueur pisan. Acan kaselam ku ngacaprakna MC. Kumaha luangna kori ku sambutan-sambutan. Eta teu salah jeung ulah disalahkeun. Nu salah mah istilah ari nu balik disebut poko ari diteundeun pangpanurina. Poko-pokona naheun pangpang keurna mah euceu ci kokocok nu geus dikobok ku tujuh likur urang. Apunten dina waktu sia abdi sanes maksad bade ngaistisna para ulama. Sanes bade nganapikeun para kiai. Apunten kasepuhan di Palipayun ye teh guru sadayana. Guru abdi ternyata ieu panitia salah ngonang abdi. Jauh-jauh beti Pangandaran di dia geser keneh para ustad, para ajengan, para ulama, para kiai. Mata geus taun hareup rek rajaban, rek tahfidz Quran, rek khatam Quran urang dia abdi tong dionang deui jauh di Pangandaran. Karunya ke panitia eceu ari meunang tinu jauh teh resikona gede, sodako saeutik era gede eueuh. Kitu. Ka panitia ge ka abdi eceu ari panung meni jangkung meni gagah meni wadah ari mayar mawar. Hay wajar kon teh cenah sing dino atuh cenah Bu Haji urang aral cenah sing ikhlas anak we ka dieu mah baraya. Aduh. Tua buh tenawan jeung panitia di dieu eceuk keur kieu ku dianggap baraya, sorry ya keur kieu mah bapa eueuh dulur eueuh baraya ah da abdi mah usaha bayar we sing gede. Ih teu kana eceuk abdi mah da ka dieu teh tujuan ikhlas abdi bade naon eceuk maksud ka dieu teu aya deui panitia atang eceuk sadayana abah abdi mah ka dieu teh hayang meunang amal eceuk ya siapa anggap. Atau pengitnah itu ke abdi abah ih siapa mah yang menang amal abdi mah abah hari abah tadi yang menang amal yang menang amplok bagi dua angkanya banyak kurang suekeun bak abdi belajar abah Allahumma salli wa sallim wa barik salli ala Nabi Muhammad salli ala Nabi Muhammad. Para alim ulama, para ajengan, para kiai, sadayana guru urang anu hadir di tempat, urang doakeun eceu ieu kasepuhan ku Allah mudah-mudahan dipalanjangkeun umurna. Amin. Tuh, da teu amin. Giliran ngadoakeun ajengan marehe, jiga nu keuheul eceu mah ka kiai teh. Mudah-mudahan para kiai, guru urang sadayana ku Allah dipalanjangkeun umurna. Amin. Diberkahkeun umurna. Amin. Ditambih berkah ilmuna. Pupuhun lembur papayung masyarakat bapak kepala desa paku ayah anu mana paku oh eta juga teroris aja ini atuh meni bala budak bala ku bulu ieu bulu kumis aya bulu jangot eta cacak anu lemrak ieu meni bala kieu komo anu gaib sia eta lamun sugan anu bala teh aja lain ku ieu teh kita tadi melongkeun ka abdi. Sebenarnya jika ngebogoh Pak Wulte Balana rebutan Sebenarnya pula ditutupan Pak Wulte kaci Sebenarnya Nabi Muhammad Bapak Wulte desa Sedong Lor jika nak ia usiana Pak Wulte di bawah abdi Pak Wulte kelahiran tahun sabara coba 69 Oh 69 tapi masih kena mudanya pengen jadi rebutan ke si abang iya cina. Subhanallah mudah-mudahan Pak Uwu sehat selalu panjang yuswa berkah yuswa terus sing janten pemimpin anu amanah anu nyerah ke masyarakat urang desa Sidemlon. Doakeun abah abdi sing jadi presidennya. Iya cek si abah nah, pokoknya abah janji lamun abdi jadi presiden abah langsung ku abdi diangkat dilantik menjadi menteri bah. Siap abah tenang bah abdi jadi presiden abah jadi menteri agama jurusan pertahlilan bah. Jadi si abah ya bapak yuna tekan mawar dan umur tenang abah pun abah panitia penyelenggara ya acara peringatan naon ieu teh ceuk ieu teh acara teh sesuai jeung judul mangga rajaban dina bulan ruah sia ceuk teu naon geus serupa kiai geus serupa ajengan mangga
rek rajaban dina bulan Rawah, rek rajaban Isra Mi'raj dina bulan Rajab, silakan ke neraka alus asal urang-urang sedong lor jumahan poe Kamis geus we kitu. Bu? Bu? Ce? Bah? Siapa menit hari? Abah saha nami teh? Pak Gege. Usia abah berapa tahun? Oh, 65. 65. Rukun Islam ayah sabaraha abah? Ayah 7. Abah rukun Islam ayah sabaraha? Itu nyau. Hari ini acara nyau atau iya pak iya? Isra Mi'raj. Masjid Nurul Hidayah. Apa ustadnya? Bapak Tarja. Bapak Tarja leres bu? Leres. 100.000 buat abang. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wasallam ala Nabi Muhammad. Cicing pak, mantap asik tuh ya, asik ya. Tidak ada yang menang 100.000 daripada Cineluk di Lampalak. Allahu Akbar. Panitia penyelenggara acara peringatan Isra Mi'raj, hatur nuhun abdi barokah wasilah panitia bisa hadir di Cisedong. Di Citoke, Desa Ci. Di Sedong Lor, Kampungna Citoke. Harese atuh geus ceuk. Bae lo ieu teh ngaji teh dacan tuang ieu teh. Ya geus bari tas ngaji teh sok capek paku abdi mah geus we lamun teu dibahanan teh rariuh we ka ditu teh. Abdi abdi perjalanan tapi ibu berangkat di Pangandaran malam kamari karasan langsung tadi menuju ke Purwakarta pada duhur acara di Purwakarta wios tenaroskeun oge nya langsung ka dieu ayeuna ti dieu terbang deui ka Jakarta margi abdi besok harus terbang ke Kuala Lumpur Malaysia. Mohon doa dari semuanya. Siti Nurhalisa insyaallah menang abdi sudah dikasih tiket untuk berdua terbang melalui pesawat Garuda Indonesia dikarenakan bu bapak abdi diundang ku Siti Nurhalisa ka Kuala Lumpur Malaysia kedah ngisi dina acara syukuran hitanan si Upin jeung si Ipin. Atau nuhun ka para santri, ya santri di mana jang? Tadi. Hah? Oh, santri susukan tong mah pesantren naon namina? Nah, teu hafal ngaran pesantrenna teu hati ya. Hah? Ana jeung Anadroh, Anadroh. Hatur nuhun, para santri anu akan setia mendampingi kita nanti sholawatan. Bangga ayah santri di dia, bangga tadi baru dak di dia tahfidz Quran 30 juz katalar, bapak nama juz 30. Beda enggak bu? Katalar 30 juz, jeung katalar juz 30. Beda enggak? Atau ngecebangga boga budak teh maka kudu atau lamun boga budak betah cicing di pasan aya budak ibu nu ayeuna di pasantren aya sae tak kudu bangga aya budak ibu nu ayeuna masih di SD aya teang sina balik jung geus peuting ayeuna teh ceuk ieu atumanya barulah sina cari cingarenong di SD barang ngejawab teh sing telik ceuk sing telik teh abdi teh nanya ka ceuk teh aya budak ibu nu ayeuna masih di SD ceuk ibu aya jung tareang ngajak budak sina cari cing di SD sorangan ceuk sallallahu Nabi Muhammad. Jamaah salayana hadirin rahimakumullah naosna urang singkat wae da ayeuna mah usum ngaji kilat ceuk di pasantren ge supaya pasantren kilat ngaji ge ngaji kilat kawin oge abah kawin kilat apa abah kawin kilat apa kumaha cik ari kawin kilat jengkuk-jengkuk lah naon cenah abah ge abah ari kawin kilat teh kawin Senin poe Kamis ngajuru eta kawin kilat tajandar ngawasna urang singkat padat melekat nu penting ibu bapak engke tong poho balik ti dieu mawa ilmu anu manfaat ceberkat berkat ieu cuma dahareun wae anu diuruskeun teh aja geus meunang berkat ti panitian cen awadul tah wadul bohong tadi ge
geus baralik ti heula euceuk. Eh geus kan abdi sugan pangajian teh geus bubar di lokasi teh. Pada hujan beureung ah geus baralik. Da pada aya budak amprok ternyata pas dugi ka lokasi da pisan acan dikawitan can sambutan can maca Quran ngan budak mah atuh meureun dibere berkat ku panitia mani bari sosolawatan sallallahu alaihi Muhammad balik meunang berokat anjakal kuning saeutik meureunan dileg-leg ustad hasan teh budak saya kamitna ka ustad subhanallah. Inti dina ieu pangaosan eceuk. Da ieu teh bingung aya nu nyebut ieu teh pangajian Isra Mi'raj. Jadi abdi mah sok disebutna teh raja bae sarua di dieu teh. Sarua kapan ari orang Sunda mah sok ngajudulan ngaji teh kumaha waktu. Lamun ngajina saminggu sakali disebutna mingguan. Kompak atuh lamun ngajina sabulan sakali disebutna bulanan. Paku awas nyorak da paku aya nu diharep mah teh nyorak ceuk. Ieu bingung abdi mah yeuh sarua di tukang oge teh nyorak disebut cengcerengan da rusik. Mun ngajina dina bulan Rajab disebutna Rajaban. Lamun pangajian dina bulan Mulud disebutna Muludan. Lamun dina bulan Muharram disebut peringatan Muharraman. Lamun dina bulan Syawal disebutna pangajian halal bihalal. Dicitoke mah sawalan karek nguping ngaji sawalan. Ieu peringatan Isra Mi'raj sekaligus menyambut bulan suci sesuai dengan doa Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa balighna. Sok gerah barang iringi ku tepakan hadro sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik fi Rajab wa Wah.
Ih, si Oce memang aku teh Elsa itu ya. Ih, Oce tadi terek tolabu il. Kandek bisi mubadir Oce salah niat di bumi. Tadi rek maksud ningalikan Nabi Wungkul. Rek ningalikan grup hadroh. Tapi urang tadi sejak tolabu ilmi melari el. Melari el. Lah sarwa ada abdi mah ibu ti panganaran tadi kadia hayang menang amal. Ngan abdi balik ti dia. Supaya abdi ngaji jadi amal. Pasti balik ti dia lamun jadi amal bakal menang du. Doa. Lain duit Oce. Ih, sama duit-duit wae. Menang bu, ah, Oce butuh kudu, ah butuh kudu duit, ah, atau pilih dua di antara satu di antara dua, pilih dua, pilih duit, ah, doa, tak abdi mah cerek nih duit, jadi nih duit, kapan bila duit, malu pasagala, dek na doa, u na usaha, i na iman, te na takwa, jadi duitnya singkatan. Beda jika pom bensin SPBU singkatan S na solar, P na premium, B na bensin, U na uyuk kusi lain. Duit singkatan B na doa, U na usaha, I na iman, T na tak. Bila dibacakan doa kurang Allahumma balik lana pirajaba wa sabana wa balik na Ramadan. Lamun ibu tarang ngadoa ka Allah, bapak tarang kersa ngadoa ka Allah, maka urang ku Allah bakal disebut jelema som. Berarti urang teu butuh ku Gusti Allah. Paingannya cecek orang Eropa, if you can accept the sixing and live in the domain of Allah, be session possible to call off from his domain, the domain outside of his domain is not existent. Ka harti henteu? Apa ka harti henteu? Itu kita nak mana ngapalkan parang tipi dato lumayan di duitan Oce. Oce dari jadi penceramah mah sok nyantai jadi santri bahasa teh ulah monoton ulah Sunda weh wungkul bari Sunda gaya rada kasar didi maka atau minimal Oce teh sing bisa bahasa Arab apal bahasa Inggris terang ibu Inggris tuh apal kene jung tuh ini kena mobil abdi abdi mawa kuncina dina mobil. Alhamdulillah Oce abdi makan mobil dibacakan eta teh bahasa Inggris abdi bisa eta sakitu bahasa Inggris ngan anu paling lancar abdi maca bahasa Cina apal Oce bahasa Cina jang apal bahasa Cina teh apal bahasa Cina na isuk-isuk teu apalun bahasa Cina na isuk-isuk kecang siang eta bahasa Cina catat si Oce tong kalah diseri-serikan bahasa Cina na isuk-isuk kecang siang lamun rada burang carang-cang tigang tukang digawe cang-cing-cang tong liar cing-cang-cang huntu ompong tong tuang cangkang huncang lamun eh mencret bahasa Cina na tong tuang oseng kangkung. Seri Oce karena bahasa Cina juri seri Oce salam ala Nabi Muhammad salam ala Nabi Muhammad. Oh mata abdi mah Oce dia mulang teh perlu ku doa disadayana pasti panitia teh meureun ka abdi teh dia mau haji atur nuhun bisa ka dia mangga bade mulih pamudah-mudahan sing selamat di perjalanan meureun cek abdi teh amin keneh masalah duit mah eta mah da kumaha panitia. Cina abdi mah dibere duit ku panitia syukur henteu wae piraku. Nya piraku da panitia teh jelema eling atuh Oce. Eling henteu panitia. Tah mun ceuk Oce eling ke abdi mah kumaha merek gede jeung leutikna. Mun panitia merek gede berarti eta teh eling. Mun merek leutik panitia berarti eta teh henteu teu gede Oce hayang mah. Sopan ke panitia nyebut teh eling. Istighfar si Oce. Santri atau santri naon ari Isra? Oh, perjalanan. Kalau kata kiai santri namina Isra adalah sayrul laili, perjalanan ti peuting. Geuning haji perjalanan ti peuting mana diperingati, da urang citoke oge osok leumpangan ti peuting.
nu ngaronak leleumpanganana tipeutin, sok atuh bantuan nu ngaronak leleumpanganana tipeutin, nu neangan rana tipeutin, nu rek ngabangsa tipeutin, di dieu eceuk aman ayeuna kurampok ku bangsa aman. Alhamdulillah, di abdi macet 2 bulan ka tukang mah teu aman. Di RT abdi, RT 5, RW 5, Kecamatan Parigi, Desa Cinta Karya, Dusun Sidahurip, bisi teu percaya ku eceuk jung susul tanyakeun ka RT-na. Nah, daripada nuhun atuh daripada nyusul ka itu jauh geus percaya ka abdi eceuk. Eta 2 bulan ka tukang si eceuk, ulah hampir 10 urang aya nu karampogan. Ngan alhamdulillah eceuk 2 bulan harita ka dia aman, tidak ada kejadian seperti itu lagi. Saminggu kamari ka tukang malam Jumaah imah bi ijah. Aya ngaran ijah ya. Aku teh aya asli di ditu eceuk. Bi ijah salakina teh mang kadir eceuk. Henteu iya ijahnya salakina saha? Aya ngaran ijah ya. Aya teh mah. Aya buku geulis henteu ijah ya. Nanti lap. Aduh, gawing Ijah. Sumerala, ocak pasangan Ijah jeung Kodir di ditu. Da beunghar atuh teh Ijah ieu beunghar teh. Oh, cukup aja, beunghar. Alhamdulillah. Nece ulah ka ditu ku beunghar Ijah eta. Ih, atuh jangan ocak da beunghar geus maot mah moal dibawa dunia teh benar. Sok diri ayah memot benghar membawa mobil membawa motor kata awas tak para pemuda boga motor tu langsung galengkan kenal pot nate gaur gaur cicik tolak kan ngabagikan kardus gitu tak ngaganggu satu nagela itu nagela itu gening itu na cicik temen kita tadi eta mariwa oh pak alhamdulillah tak gening rek nyuguhan si abah oh tisu Joli ya doi, ecok. Kayak umur beli gila laki tunggu mereka dia. Cik atuh pamuda, atuh muka dia teh. Allahumma salli wa salli wa barik alaih salli wa ala nabi Muhammad. Ah, bijak ecok sami uka tukang kamari malam Jumat rek dirampok ku 20 urang bangsa. Ngan alhamdulillah tetulus ngarampok na ecok. Tina naon eta alat naon gerimna tapi kan kata tulus gitu makanin 20 orang sok ibu lain saeutik eta anggota bangsa 20 orang hek ngarampok imah bi ijah tulus alhamdulillah salamet gara-gara Mang Kodir jeung bi ijah malam Jumat teh ari ibadah eceuk kari cing tak urang citoke sakalin malam Jumat mah tong ngalaju ikatan cinta sia aja asa ngalaju film ikatan cinta tara asa ari bari lalajo teh ceuk ulah aja ngumpul ngadua ka Allah. Pasti mudah-mudahan kitu si Elsa teh sing geuwat asup deui ka penjara. Ih, atuh bakal molehok kamu si Elsa mah. Hayo we pelongkon si Elsa duakeun. Jelema jahat si Elsa teh. Karunya si Andin hayo we jadi tersangka ti mah. Bagus tubuh aslina nu ngabunuh si Roy teh si Elsa. Nonton TV osok. Osok? Jujur, osok tara lajo TV. Dorakan teu. Heuh, tuh teruskeun ka Pak Kiai. Teruskeun ka Pak Ustaz, teruskeun ka Panjenengan. Ajengan ge barogaeun TV. Di abdi ge lang Kiai pagede-gede TV mati teh. Berarti TV teh teu haram. TV mah da kumaha jelemana eceuk di pareuman. Sok bantuan itu di pareuman. Naon teh? Tipi dihurungkan berarti hari itu tipi salah tuh goreng tuh dorakan tuh nau nu dorakan nau anu salah lain tipi mah tapi kalakuan jelema nu salah ngagunakeun tipi lain mana si aja mana masalah tipi jadi ya lain apa kan nu salah mah jelema nu salah ngagunakeun tipi awas ya celapun geus digeruan ku Allah di masjid berwaktu sholat isya oce gawat asolatu engda awali wakti ha sholat yang alus dina awal wak iya mah ongkoh cepil nguping kana adan lengan
jong-jong ngoprek remote, socak mata ningalikeun kana si Elsa jeung si Andin jeung si Aldebaran, hate keceinget, ya Allah, doa ka lamun abdi ningalkeun salat, tapi kumaha ikatan cinta mung tinggalon si horeng si Ece jeung si Akang, salat jeung wudu ngadaguan iklan heula. Bener ta? Saya jelama jaman ayeuna mah dijajah ku Yahudi ku Nasrani melalui tayangan televisi. Sok pareuman ceuk heula TV teh, magrib mengaji, isya mengaji, subuh mengaji, geus ngalse geus kabeh ayeuna kalaksanakeun nu wajib mangga eceu nonton televisi. Ye mah lohor polos asar hampa magrib ngabebengkang sare, isya geus ibra, subuh tunuh kaborangan. Kabeh salat ditinggalkeun jelema super cilaka, super bangkrut di dunia sangsara akhirat cilaka gara-gara teu salat nungkulkeun pagawean masalah dun. Dun. Naon ieu ceuk masjid musala? Musala. Tajug. Ah, ulah tajug mah identik jeung tara di jug-jug. Cik, ieu masjid meni agrengki alus ceuk nu sok asupna, nu kolot nu ngora. Kolot. Ieu siapa ieu osok? Tara masjid. Astagfirullahaladzim. Duh, apa hirup hayang berkata sholat berjamaah. Nah, ieu siapa tara ka masjid? Oh, musala we tambah. Aya deui musala. Aya. Aya geuleutik. Atuh kuman we bae. Bareng geuleutik rek badan teh ceuk ari masjid mah pawong pamegah, megah. Ngan anu ngesian pawegah? Benar bu? Benar. Cik ari abah lamun ka masjid, bapak amun ka masjid, sok sumanget init, sumanget balik. Sumanget balik. Eh? Nah, setuju abdi mah meureun keneh sumanget balik. Ye, daripada salaki eceut di masjid teu balik-balik sih. Kabayang 2 bulan salaki teu balik merebe cahayang dahar salaki kudu nganteuran ka masjid. Salaki gering kudu ngalongokan ku eceut ka masjid. Meureun keneh sumanget balik jeung sumanget in. Nih. Bu. Bu. Sok dijurungkeun salaki ka masjid. Ari subuh sok harudang darah ari leut ka masjid. Ah, tong salah. Ngahudangkeunana eceu, ami salaki semangat ka masjid, hari subuh teh tong ngahudangkeun ku suku, kodok ku nafsu. Atuh salaki teh moal nyaring kalah nyarekan. Mun arek salaki semangat ka masjid ini hudangkeun ku susu. Ye, eceu lain kalah seuri mikir atuh eceu. Masuk ngahudangkeun salaki ku susu. Susu SGM, susu gantung manis. Sur aja ngakopan mah cenah susu merek cap tepung. Dibengeng ka gigir sok tepung jeung cangkeng. Dibengeng ka luhur jiga bambu, kecok. Dibawanang karak jiga ceplok maut mapuya. Dibawa ngarengkol keplok. Dibawa dongkol jiga salendro. Dipeangan sok esek kapani. Lain longit abah ketete nyumput nahanapun kelek. Mung dikenyot ngelap dina huntu tong geger bah hitung-hitung adahar masuk urat. Weh. Sallallahu Nabi Muhammad. Tah kapan kuncina salamet tina bahaya bangsa teh kitu atawa bijah oge cu. Mangkodir tengah peuting biasana eceuk nyaringna teh jam 3:30 paling awal ieu jam 10:30 geus ceuleuk dina luhureun kasur. Ditaros ku bijah teh pa. Ari eceuk ka salaki sok nyebut papa. Nya. Naon ayah? Pa. Bapa sia. Papi. Papi ari sampean jembrang. Ieu teh aca ieu anu disebut papi mah anu lencot. Pagawe negeri tuh sapertos pakuwu pantes papi mami. Ka mana pih ngantor yang. Gaya yayang ke mana belanja pih naik mobil nage Honda Jazz. Ari ieu papi tukang ka sawah. Bawa pacul. Ka mana pih macul yang. Mami kemana? Ngaramek pih. Si papi, si mami. Aduh, teringat budak lagi rek sakola. Dah papi, dah mami. Lancet nasi diran, dah diran. Sallallahu Nabi Muhammad. Ih, geningis jam 11 usul ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo babak kahiji. Oh,
ini lagi babak-babak. Abdi masuk itu enggak ngaji teh babak kahiji, babak kedua jadi ketika ditulah teh babak belur. Subhanallah, eta cek diijat teh naras ka Mang Kadir, Pak. Kunaon geuning tadi bra? Aya kahoyong bapak tuh. Ih, si bapak hayang tuang tuh. Hayang naon atuh? Kopi tuh. Naon atuh sok jujur, nenen. Oh, si Horeng Mang Kadir teh hayang nyusu, ocek. Dibukaku, nekutan nate ku biijat. Makanya, we Kadir nate nenen, ocek. Apa di luar iman nanti ketika buku bangsa ya. Kan aja pemimpin bangsa teh jauh laporan ke pemimpin aku mah iya akhirnya wae hujung cina toong kali itu kesalahan can di toong kecok ku 20 orang rek dirempuk biji jem ebi kenan diijak jemang Kadir ternyata kakarek moong salol ges lumpat laporan deh ke pemimpin tolong turus ya ayo gemak balik kunaan mani berangan jung bisa terpercaya toong aduh moga imah nanti inulah kernyusuan anak nah anak kate siang di jantung gede jama kumisan gede kene anak mah bapak inung mah segede kumaha bapak mah tetulus ece ngarampok nah matak bisa dicetok ke ayah bangsa tua yang nge ece kudu lo baju suang salaki juga ijah ece saluala Nabi Muhammad saluala Nabi Muhammad subhanallah ece ece cok cok yuk kade sayurul lahir perjalanan tipeting bukan seperti itu tapi mau diperingati jadi adalah perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana kemana minal masjidil haram ilal masjidil aqsa bapak yang ngalut pak cok teng oh kewe dihanap oh, ini hoyong etan abdi matara ngalut tong ji tara ngalut tuh gitu gak mau oh sarua abah mah kadang ngalut jamu kuku bima abah mah harus kuat mun awak kuku bima jung kalau wong bah neangan kuku kerun kucarun kuku macan ih jadi tak sawai aki-aki kolot lamun hayang muda doi meser jamu kuku bima mun istri nganggo jamu salirapet hargana murah-murah tapi daik kerno teboga duit pake si murah ge hese tapi fakta membuktikan teruskan ke Pak Kiai ibu bapak lamun hoyong awet ngorak deui tenaga hayang muda deui memesare barogak wudu heula bah tidak usah pakai jamu kuku bima ibu tidak usah pakai jamu salirapet jamu kuku bima salirapet itu harus dibeli lamun lamun boga duit kalau bah diboga deui duit dibeli teu bisa minumna teu bisa maraktekeun anak bahaya jika ijah deui tah jeung Kadir. Ka ijah deui, ka ijah deui. Ijah jeung Kadir meuli kuku bima jeung jamu sairapet. Gelasna direngengkeun, teu bisa ngabedakeun Mang Kadir mana kuku bima, mana sairapet. Teu aya mana sarua heran. Oh, ari Mang Kadir ku bijah teu dibejaan heula. Tah, nu kieu pa jamu sairapet, ieu jamu kuku bima henteu kitu ijah teh. Ari Kadir janji nginum, ternyata nu diinum jamu sairapet. Ijah pagili nginum kuku bima. Antuk nak tepikin kaya nak Mang Kadir jegeng ibu tapi saan kiih Mang Kadir teh gara-gara saya rapat ijak mah huras ibu gara-gara kuku bima salu ala Nabi Muhammad salu ala Nabi Muhammad bu perjalanan Kanjeng Nabi di Masjidil Haram ke Masjidil ibu terang Masjidil Haram apa-apa itu itu di situ bah di Mekah ay Mekah di mana bah oh kudu terbang cak apa kata ada kali itu bah karena pesawatnya ke Saudi Arabia ece Masjidil Haram di Mekah Masjidil Aqsa di Palestina upami di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Mekah ke Palestina ibu kapungkur kang jengadi sok nganggo onta da baheula mah can aya bus di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Mekah ke Palestina jaraknya 2000 km sapali aya nu nyebatkeun 2500 km bisi kurang yakin ke urang citoke geus nyase urang alukur ka ditu saparaha nu benerna 2000 atawa 2500 km ngan intina ibu lamun nganggo onta kang jenabi sabulan majeng sabulan angkat sabulan mulih berarti pepe memerlukan waktu 2 bulan
waktu harita Kanjeng Nabi diisrokeun ku Allah sampai ditaekeun ka langit ka hiji ka dua sampai ka langit ka tujuh ka rop-rop ka mustaban ka Sidratul Muntaha nu disebut Isra Mi'raj tidak memerlukan waktu sampai 2 bulan. Wengi harita angkat, wengi harita keneh wangsul deui eceuk Kanjeng Nabi. Kok bisa gitu? Karena Kanjeng Nabi bukan berjalan sendiri tapi Kanjeng Nabi diberjalankeun ku Gusti Allah Subhanahu luar sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad. Makanya kalau orang Amerika astronot kosmonot ibu, orang Yahudi, orang Nasrani sudah terbiasa sering parkir ke bulan, sudah terbiasa pulang anting ke bulan. Hadis Nabi mengatakan la taqumu sya'a ila sayati rajul an qaril qamar, takkan berdiri kiamat terkecuali akan datang seorang lelaki yang sampai di permukaan bulan melalui Apollo Soyuz Discovery Challenger nu panggalana nepi ka bulan teh lain si Abah iya acuh lain urang Citoke lain urang Cisedong Lur nah Cisedong Lur Cisedong Lur. Ternyata astronot kosmonot Yahudi Nasrani kunaon lain orang Islam karena kurang mamasi kene bodoh. Tapi kita tidak usah menjadi manusia bodoh. Kurang teu merasa minder lamun teu bisa pulang anting ka bulan, justru kita bangga punya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Islam ya lawa la yu'la alaihi. Nabi dimirajkeun ku Allah lain ngan ukur ngalangkungan bulan, lain ngan ukur ngaliwatan bulan, tapi Kanjeng Nabi ngalangkungan lapisan langit, tujuh lapis langit ku Kanjeng Nabi ditempuh sampai ka rop-rop kamustawan ka Sidratul Muntaha, dirinya tempat nu teu mampu dijangkau ku manusia. Nabi menerima tugas dari Allah. Salat ibu beda ayeuna tugasna ku Allah dipasihkeun jeung ibadah nu lainna. Nabi dipiwaran ku Allah haji, Jibril nurungsur nyanak ayat. Nabi dipiwaran puasa, Jibril nuturun nyanak ayat. Tapi begitu Nabi dipiwaran sholat ku Allah, Nabi na dipanggil ku Allah. Ketika Nabi dugi ka hiji tempat nu teu mampu dijangkau ku manusia, nu ngaranna Sidratul Muntaha. Mata kade kata teu ari lamun akang, lamun bapak, lamun abah ayeuna pengajian peringatan Isra Mi'raj diperingati jauh di jungjung angkang di teang, lamun sholat teu dilakon. Lamun datang waktu lohor tapi jalma kalah, sok atuh bantuan kalah naon cenah jalma nu teu sholat lohor nu kitu jalma sak kalor. Lamun datang waktu asar jalma kalah kaka pasar, jalma nu teu sholat asar nu kitu jalma kalah. Lamun datang waktu maghrib jalma kalah dada gidik, jalma nu teu sholat maghrib nu kitu encuna curik encuna curik gaya ditariung di macam iya katanya kayak encuna curik curik sinetron gitu. Lamun datang waktu isa jalma kalah kanga gaya, jalma nu teu sholat isa nu kitu anakna kuya. Lamun datang waktu subuh henteu hudang karna tunuh, jalma nu teu sholat subuh nu kitu jalma tepuguh. Berang Allahu amin rabbuna kabir lamun urang maot nu bakal dibawa dunia harta banda atawa naon ceuk iwati amal amal
urang lain amal soleh dan maut na oge urang. Hi atuh sing mikir ejek maut na urang mah nya nu dibawa amal soleh. Ke soleh maut teh mawa amal soleh. Teh soleh teh hayang mabawa an ejek. Ari apa sahana mi tadi teh? Sahana mi dede. Dede. Karuna soleh teh ejek engke teh bisa ngajawab pertanyaan malaikat munkar nakir. Cek malaikat teh soleh, man ngabuka mah hulung. Man ngabuka mah hulung. Curi kalau soleh kunaon saya tengah jawab ke mawa amal gusti kemana amalnya dibawa ku dede cerai nu dicarak mah amal oh mata teh ade eceuk tadi duit dek na doa ku na usaha iya urang tina ngadoa berang ayeuna urang calik di dia ku calik di dia urang sing jadi usaha usaha naon hayang baraja dunia ah. Ngan kecukup kudu ajang ku usaha tapi ingat yang ketiga iman sing kuat mana ku iman modalna akidah la ilaha kalimat thayyibah muhammadur rasul opat tehna takwa sok di mana takwa nu alus ece yuk kanjeng nabi minal masjid ilal masjid isra mi'raj kanjeng nabi di isra ken ku Allah lain ti hotel ka apartemen lain ti losmen ka apartemen lain ti hotel berbintang ka gedung yang tinggi menjulang tapi ti masjid ka masjid mata iu omat ece iu musola masjid tajub ku urang usian bapak berjamaah lakonan boga pahala ti Allah 27 darah sok dijurungkan ku aja salaki sok jurungkan ce ulah kalah di pepene bapak cicing hujan kuma tapi lamun akan geus boga niat ikhlas keyakinan akan mual bisa dihalangan ku kitu-kitu wae akan bisa ngajawab ke pamajikan mama tuh ngahalangan ke bapak ken bapak hujan ayuna aya payung Allah payung aya daun cau belaan di payungku daun cau ini ke masjid berjamaah cek pamajikan ulah pak leer mah aya tongkat Allah tongkat tuh di tukang loba rokrak suluh ku bapak rek dipake itet bapak rek berangkat ke masjid mama menang ganjaran bapak sarua menang pahala 27 darah jat pok kecek ocek ulah pak poek bapak boga baterai pan Allah baterai ah Allah batuan ayak di dapur tuh gini karari ku bapak rek disengut rek mawa obor ocek eta salaki ayak ku bangja osok itu salaki tara cek tuh tuh dan lu rumah sasawang ada dempes ocek termasuk gigiran yang ada dempes ya lamun leer mawa itek lamun poek makal baterai lamun hujan make bareng maksakeun imit ka kamana ce mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji masjid ijem lain lebur ijah ngajawab lebur deui mapai jalan ngajug-jug ka hiji capena sabab aya pamaksudan sok pasanajan jauh bapak aya geus boga patujuan boga paniatan boga pamaksudan moal inget kana kacape nu mimpi ka inget ku bapak teh Allah hayang 27 darajat ya Allah hayang boga pahala ya Allah hayang boga ganjaran jauh nikreuk bapak belaan bapa jalan sata hujan angin dor-dor gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajen teuing mata tadi ku abdi disebatkeun lamun leueur nyanak itek lamun poek mawa bakre lamun hujan make maksakeun init ka masjid alus teu ceuk lamun hujan di payung ka masjid alus teu alus kuna we di luar payung nama yang ngegelo marun eci atau di payung serangan di jero masjid tuh mak di luar payung nama ngegelo geling gula eci kabayang etaku serangan yang cerai di tengah masjid di payung kagola itu kumu irhami miti yakin pakuwu bakal diontrep ku masyarakat sadesa lalajo pakuwu serangan di jero masjid di payung tuh nak payung mah eci di mana dulu Bu, sok jurungkeun makani eceu nu ngajurungkeun salaki berjamaah teh eceu, pahala keur eceu teh sarua jeung meunang umroh sakali tah si eceu. Salaki nu ka masjid teh eceu teh bisa ka masjid, datang ti masjid salaki dicium ku eceu, balik ngaji dicium salaki ku eceu, akur eta teh eceu sarua jeung umroh sakali, mata kulah makmum nyum salaki teh. Kok hayang ka Mekah encang si eceu teh. Ku
ngukurin umur encang atuh tiap balik ngaji salaki aya di imah ringkul sukuna kalian leungeun sakali mamang umroh sakali haji gabi ijah kamari ya cok eta geus saijah deui wae ya cok mami mang teuing gabi ijah mah beda ti batur kitu teh cok eta ingat ajengan marjudi di kitu teh nuju pangajian kamari bulan Rajab awal aya dina pangajian teh eta ustad teh assalamualaikum ibu-ibu sawah ibu-ibu anu balik ngaji daek nyium salaki akur jeung umroh sakali encan tamat ajengan ceramah ijah geus balik ti heula aya nu nanya babaturanna ijah rek ka mana umroh sore ijah terek neang kodir di sawah beceuk na kodir na teker macul di sawah datang ka sawah ijah gogorowokan dina galengan sawah bapak bapak aya naon umroh kunaon sia mana ijah balik ngaji jadi gelo aya umroh-umrohan teu disamperkeun ku kodir teh ijah terus gogorowokan wae pusing meureun kodir teu nyamperkeun wae ka ijah ijah turun kana kotakan sawah nyamperkeun kodir geus leket ka mang kodir ijah ngagabruk mang kodir meunang 5 kali diciuman mang kodir cek ijah wah sia bapak jujur mamah meunang 5 kali umroh langsung mang kodir nyabak tarang bijah sia geoknya an yeet mana balik ngaji jadi kiki olah daratan ancur ka kotakan sawah bari nyuman denya kemula bapak bapak can ngarti iya mamah teker ngamalkan di ladang ti ajengan ku mati tu cek ajengan cikene cek ajengan lamun mamah balik ngaji daik nyum bapak edati aku jek umroh sakali mata kencan tamak ge pangajian mamah ges balik tila datuk uap hayang umroh cek kodir teh oh kitunya mah atu bapak ge hayang mah umroh akhirna mang kodir labo potku letak nyuman bijak munah 10 kali cok pokona mah poe harita gujrun sadesa mang kodir jeung bijah alumroh di tengah sawah Salawat Nabi Muhammad sopan ibu masjid geus aya budak tuyun ka masjid magrib mengaji isya mengaji da babari aya nama komo di aya ustad aya kiai wah eceh gampang beda jeung baheula urang mah ku kolot di papatahan tengah heja aya nama aya ik aba-aba kitu kan aya nama atata atuti bitati aya bitati ngan eueuh ijah mah eueuh cek aya tati-tati tuti-tuti teh aya dina ikrongan bijah mah eueuh na ikur teh Salawat Nabi Muhammad nah itu jam baheula mah Bu Haji tara kitu aheja ku indung teh bari nunutan ka subuh teh bari can aya lampu can aya PLN baheula mah ku cempor oh cek geus mereka tetet da minyak na teh geus saeutik deui dicarekan ku indung teh sok cenah milu nurutan ngaheja cek indung teh beja barba turutan geus bari nunutan beja barba beja barba beja barba sin jersi ya jabar ya hijikeun bapa sia itu baheula mah ayeuna mah geus eueuh nu kitu cek mata tadi ah bangga gaduh ayeuna hadiah gaduh penghargaan ladangeun cek budak bisa maca Al-Qur'an maka sorkan jeung Nabi hadisna adibu aula yakum hubbillah hubbi nabikum wa qiraatil qur'an da yakin eceh maot dianterkeun teh lain ku kiai lain ku ajengan anu bakal nyalametkeun di alam kubur di antawisna ku anak anu soleh budak bisa maca Al-Qur'an eceh jeung akang nu jadi bapa nu jadi inung keur sakaran meureun pantes budak teh ngadeukeutan dikatuhun eceh yasin wal qur'anil hakim anak nu panengah nyaketan dina kencaeun eceh tabarakallah di biadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir kalimah taibak ditalkinan ku budak tuturkeun mah tuturkeun pak la ilaha illallah dituturkeun ku inung bapana nu kersa karat bapana jeung inungna maot bagja tenang ningalkeun dunia da gara-gara boga budak so sallu ala nabi muhammad sallu ala nabi muhammad assalamu alayka ya Ya Rasulullah.
yuk encik urang tingkatkan iman, urang tingkatkan takwa, carana kumaha ngamakmurkeun masjid salatku berjamaah supaya hirup barokah. Sakitu nu kapihatur kirang langkung hapunten ka sadayana, abdi bade teras ngabujeng wangsul ka Pangandaran encik, moal tulus ka Bandara Soekarno teh encik moal. Da tadi onang ku Siti Nur Halisana oge. Jeung rek naon atuh encik ngayakeun syukuran hitanan si Upin jeung si Ipin nya. Sakitu mudah-mudahan ibu nu angkat ka dieu sing karenya ilmu anu manfaat. Mudah-mudahan encik bari janten kiparat kana dosa sadayana. Abah, Dede, mudah-mudahan abah sing panjang yuswa, abah sing ditarima iman Islam, abah sing dihampura dosa, mangga maot nama abah mah bade wirah wae nya. Betul apa? Abah umur mah anu Gusti Allah. Abdi rek maot, abah Dede oge sarua rek maot. Saheula wallahu a'lam, teuing abah Dede iheula, teuing abdi paneuri. Nu maot teh, teuing sabalikna abdi paneuri paku ti payung. Subhanallah resep abdi mah ningali paku kukumisna ceuk. Mata inget wae palingan ceuk si abah loba nu kabungbulngan ku paku resepkeun ku kumis kumisna rapi ceuk. Mata abah lamun hayang boga kumis turutan paku rapi berarti paku mah apa tata cara ngingu kumis masuk aya nu teu apa tata carana boga kumis teu diurus ngabay jiga jembatan leho. Lamun beresin teh leho na teh narapel kana kumisna kata karuji tuh turutan paku salu ala nabi Muhammad buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca sholawatan aminan amin sing ompak atuh amin tadi ngarek gawain ayuna buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing ngalobakeun maca Al-Qur'an amin buah kaliki meserna di parapatan mun panitia ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan amin itu ucuk dakan tos jadi kebiasaan lamun abdi balik ngaji ti Cirebon bagasi teh sok pinuh kuda hareun jeung buah-buahan iya mah nu biasa buluh mun ti Cirebon teh sok aya bobeas aya cau aya peuyeum iya mah nu biasa cenah di dieu mah teu biasa biasakeun ti ayeuna. Mudah-mudahan aja jeung Akang wasilah panitia nu ngumpulkeun urang sadayana hakikat Allah nu ngumpulkeun sadayana moga-moga urang dikumpulkeun ku Allah sing jaga dugikeun ka surga. Amin. Allah wa iyyakum ajmain. Hatur nuhun Abah Dede. Mudah-mudahan Abah sing ti berasare ulah inget wae ka abdi nya banyak. Da Abah moal pangide jeung abdi. Mohon Abah. Enggak. Aduh, mendekat setiap mau minum. Abah bade maot teu? Ento. Oh, jadi abah marek megar, abah. Sok mangga abah eta artos nu 100.000 pasikeun ka bojo abah. Gaduh keneh pamajikan abah teu. Oh, saya kan ahli udud. Ieu rek dibalikeun ka narokos. Sama-sama abah ahli hisab si abah ieu. Subhanallah. Mudah-mudahan aja para panitia iya acara pengorbanan anjeuna harta tenaga kesempatan emutan mudah-mudahan sadayana parantos berkorban ngalangkungan iya acara sing janten catatan tabungan amal ibadah jaga sampeureun urang di akhirat amin ya rabbal alamin hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira. Lu kasih deh.